Mencuk saha? Sami we Korea. Gitu ngan maksa. Itu. Ya diajar maksakeun. Keun bae dongkap we marah ka panaosan. Pede we teu bisa oge. Ka mana caji bade ka panaosan. Gitu. Yah, kosong aranya we geus sosialisasi haji. Gitu ba. Keun bae dongkap we ka panaosan. Cali tuh rek ngarti, rek teu ngarti, rek bisa, rek teu bisa, rek nunutan, rek teu nunutan, rek nyarane, rek teu nyarane, rek nangunya, rek teu nangunya, diganyar ku Allah Ta'ala. Amin. Mak naon diterangkeun di dieu teh? Duka atuh. Diganjar ku Allah. Subhanallah. Oh, enggak mah urang mah geus atuh geus umur geus kakara ieu mah. Budak kana bisa mah jauh mah dijamin teh. Ya, leres teu? Heeh, dijamin budak kana tiasa mah ulah borok mah. Santri oge nu ngaji na sapoe tilu kali hoyong bisa ngaji teh hese. Kumaha mah? Kumaha abah harus bah? Ngaji 8 tahun dihoyong bisa geus. Leres teu? Ulah borok nu geus kalolot nu ngalora kieu keneh oge geus sok. Diterangkan aina balik ini mah eueuh we. Leres teu mah? Bari jeung lamun dina barang HP mah teh geus keneh. Heeh, memori can pilu. Aye model emak ceuk haji ayeuna da geus pilu atuh. Leres teu? Lek mah geus aya mah ulah pede we lah. Naos bacali we urang dipangaosan ngupingkeun. Ya, kuping. Rek teh enak kumaha ceuk? Caba cali, caba hehehehe. Itu caba di subuhan tuh. Rek naon deui sok atuh. Leres teu? Rek naon deui? Nah, meni hoream-hoream teh ngajinya. Caba di buruhan tuh, tinggal di tuang geus. Caba ci. Caba cici kupingkeun. Hehe. Caba ate tenang. Ya, terus itu. Kuh, Masya Allah. Kalau saya gini mah luar biasa. Tapi Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi mah bebas. Ya, ngaji mah Insya Allah. Seger kalau ini menangkan. Siapa di luar gak ngawas saya bari ngarokok silahkan. Sok tuluh cina tusan ini mah ngawas temen terbari ngarokok jinci kopi. Bari ngarokok jinci kopi kan mau anak-anak. Pek. Asal tujuan orang niata kadinya supaya ulah teu supaya ngaji serius. Oh, innamal a'malu bin niat. Insya Allah. Insya Allah. Mau salam bahasa yang wali? Siap ngawas siap? Siap. Siap pengawasan siap? Siap. Ya, insya Allah. Mau salam bahasa yang wali? Mudah-mudahan orang sintiasa istiqomah ilah yang mulia. Ya, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Pentak doa ka Allah Taala Gusti istiqomahkeun abdi dina thalabul ilmi Gusti istiqomahkeun abdi dina thoat Gusti. Pentak eta urang ka Allah Taala sangkan urang tiasa istiqomah dina thoat ka Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dulur sadayana dimuliakeun ka Allah Subhanahu wa Taala. Ayeuna urang kawitan bismillahan ya urang kawitan bismillahan urang ngahancap kitab anu nguningakeun masalah iman ya cabang-cabang iman ieu urang ulah apal rukun iman hukul anu genep tapi urang kedah apal cabang iman anu 77 cabang ya judulna cabang-cabang iman naon ieu sok bareng kan sadayana cabang-cabang iman sakali deui cabang-cabang iman sakali deui cabang-cabang iman bisi kewe keun hartina dikenaro cocos di mana terus pangaosan di Masjid Asania oh kenging naon kenging cabang-cabang iman kade limun lain limunan puding kenging cabang-cabang iman alhamdulillah. Cabang-cabang iman teh sadayana aya 77. Ya. Aya sabaraha kitu ceuk-ceuk cabang iman teh aya 77. Eh aya 77 cabang. Eta cabang iman. Tah.
Nah, bahas ku urang aina hiji-hiji, urang mukadimahan, ya. Tuturkeun abdi, tuturkeun we. Wios abdi anu macana mah manuturkeun we, ya. Ganjaran sami. Ya, ganjaran sami. Oh, da mah mungkin mah ku abdi mah kitah maca moal. Dici we ngupingkeun tuturkeun we lah, ya. Kitu insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Salena. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arisadaya puji. Lillahi. Eta tetap kagungan Gusti Allah. Alladzi. Anu parantos. Saya lo ngajadikeun imana syakhsin kana iman hiji jalma dasu'ab anu ngabogaan cabang patu tamamu tuluy disampurnakeun. Sakali deui. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ari sadaya puji. Lillahi. Eta tetep kagungan Gusti Allah. Eta anu parantos kosoyaro ngajadikeun imana syakhsin kana iman hiji jalma dasu'ab anu ngabogaan cabang patu tamamu tuluy disampurnakeun. Sabariya. Ulah seueur teuing bisi olah. Ieu ulah bari nadongkeun. Kieu nadomanna nya. Alhamdulillahilladzi qad soyyara imana syakhsin da su'ab fatutamamu. Ieu teh magam kolot baheula, ya. Alhamdulillah ceuk tadi ari sadayana puji. Lillahi eta tetep kagungan Gusti Allah. Speaker. Pujian teh pujian teh sadayana anu kagungan Gusti Allah. Sakali deui. Pujian teh anu kagungan Gusti Allah. Gusti Allah. Jadi manusia mah jalmi mah teu patut dipuji. Awas. Jalmi mah teu pantes dipuji. Tak lamun jalma hirupna hayang dipuji wae cilaka. Watak sifat jalma rata-rata mayoritas hampir sadayana jalmi sifatna hoyong dipuji. Lamun dipuji sok atoh, lamun dipuji jalmi sok bahagi bahagia. Maka eceu akang sahaji pahaji sadayana mulia, lamun urang mudang kana ukuran hirup hayang dipuji wae, engke di mana aya cacian tibatur, aya hinaan tibatur nyeri hate. Naon sababna? Sabab urang hirupna hayang dipuji, hayang meunang puji, hayang meunang pujian. Lamun hirup jalmi hayang meunang pujian, nu diarkeun pujian ti jalma, eta si jalma di mana aya nu nyaci, di mana aya nu ngahina pasti bakal ambek. Pasti aya bakal nyeri hate. Tah kade, ieu geus aya nu lihat nitih. Ceuk tadi pujian teh sadayana nu kagungan Gusti Allah. Gusti Allah. Awas.
Ang sababna dulu selain liat jalmi tepatut dipuji ya? Iya. Kabeh jalma anu ayat di diri na jalma sadayana titipan nunggal gaduhan Gusti Gusti Allah. Matak jalmi mah tepatut dipuji, tepantes dipuji. Oh, sekali dia tinggal di kartos. Nah, cara jami teu patut dipuji, teu pantes dipuji. Ya. Teu pantes dipuji mah, saha teu pantes dipujina? Gusti, Gusti Allah. Nah, jami teu pantes dipuji sabab jami mah sadayana oge hina. Sakali deui. Jami mah sadayana ge hina, rek jalma anu boga ilmu, rek jalma anu beunghar, rek jalma anu berpangkat. Rek jalma turunan arus kabeh oge nu namina manusa mah awal-awalna hina. Tuh, awal-awalna hina gimana Pak Ustaz? Punten. Sakabeh jami diciptakeun ku Allah Taala awal mulana tina cai mani. Tina cai geuleuh. Lasen teu? Sok mana kan lamun urang erek disombongkeunna jalma. Jami anu rek disombongkeuna ti palebah mana? Nu beunghar teu pantes sombong. Yeuh. Nu miskin teu pantes sombong. Jalma boga kedudukan teu pantes sombong. Jalma anu berilmu teu pantes sombong. Kabeh oge asal mula nemah tina cai. Ya alus teu. Manehanana bisa beunghar ti saha? Ti Gusti Allah, ku Allah dibeunghareun. Matak jalma mah di mana-mana geus beunghar rata-rata jadi aakuanan. Sok asa pangurang. Pangurangna tuh. Jalma anu geus anu boga ilmu, luhur ilmuna rata-rata eta jalma lamun teu make iman sok rasa urang pangboga ilmuna. Nya, leres. Awas, dulu sadaya mulia. Ieu nu matak ngakibatkeun perkara opat perkara matak jadi ngakibatkeun jadi sombong. Ieu jalma bisa jadi sombong ku opat perkara. Hiji, ku ilmu. Jalma ku ilmu sok bisa jadi sombong. Mana buktina lu sadayana mulia sok jadi sombong? Peda urang rasa pinter sok nyepelekeun ka bodo. Sok nyepelekeun ka jalma anu bo anu bodo. Punten. Contoh lah ayeuna ieu. Ma eucah haji sadayana Pak Haji eunah nuju ka ngawas ngariung. Ieu jelema geus asa sok pinter. Ngariung cok. Keun ngariung kieu misalkan ngawas Yasin. Yasinan. Begitu keun ngos Yasinan aya we saurang misalkan ka kuping ku eta jalma anu berilmu teh dina awasana teh salah. Misalkan panjang pondok salah, langsung ditegor ti dieu keneh. Teu baleg semaca Quran teh kitu patut salah. Tah nu kitu teh jelema sombong kan. Nu kitu teh jelema gumed. Gumede. Naon sababna ngabenerkeun hiji jelema hareupeun umum lain alus goreng patut. Nu kitu teh teu boga akhlak. Nu kitu teh som. Matak di mana rek ngabenerkeun jalma aya nu kasalahanna lain hareupeun umum ku urang kumaha carana bawa ku urang badami duaan. Beres ngajina yeuh. Misalkan beres, tos beres nu sanesna uih, misalkan atanapi tos awi sadayana enjingna ku jalmi nu ngarti eta teh didongkapan ka bumina. Assalamualaikum Cak Haji, Pak Haji punten. Waktu wengi teh bilih waktu wengi teh waktu maca Yasin tah ayat sekian ayat lepat apalkeun deui nya sing leres abdi yakin mun kitu mah bakal enakeun da batur moal ilmu apaleun sok lamun ditegur di dawiran atuh leres teu isin teu jeung isin teu jeung abdi yakin jago mun anjingna naik ngaji deui tah leres teu. Seorang ustaz, seorang kiai, seorang ulama harus bijaksana. Bijaksana datangan ke imam, benarkan ke urang. Benarkan ke urang, luruskan. Dengar luruskan lagi, urang sengajaan buan tetap kada lemah lembut. Lemah lembut, puntennya diapalkan dari mugiawe atau urang kusaringa parabul ilmi. Biasa kalaskan gitu. Pancari semangat tetap. Lalu sendir, nimbulkan jadi semangat.
da ari jami mah nu sareng nu dimuliakeun ku Allah Taala ieu. Jami anu kakara kenal kana ilmu agama mah ieu nu sareng dia. Lamun diibaratkeun mah upami diibaratkeun jami anu pincang sampeyanana nu tijalikeuh sampeyanana. Ari ngaluruskeun jami nu tijalikeuh apakah langsung bisa kaligusteun atawa pilalaunan? Kalaunan pan sopunten kapungkul dia misalkan aing ti kaseleo nya teu jali keu bareuh nepi ka bareuhna potong dicana ka citapen ka almarhum pa Obah eta pan Obah urutan teu sakaligus keun teu bisa kali-kali ka misalkan bengkok ya sakali nyari teu pa tuh mah kitu nyarita acak nyarita tah engke tos rada lurus diusapan balseman heula geuningnya. Tos rada lempeng, nah tos lempeng mah kan di sakaliguskeun oge moal parah-parah deui. Gitu, tos lempeng mah di sakaliguskeun ge moal apa? Moal apa? Ayeuna lamun keur bengkok di sakaliguskeun tertek lain cageur justru nambahan penyakit. Ayeuna jalma anu awam, jalma anu awam ngajina di kerasan, ngajina di kasaran, tibatan urut dalam kawur. Tara sendir, tara sendir. Maka kajama-jama anu guru di turuti hela kahoyo kade terus. Sing nepi kabeuli hate nate. Di mana geus kabeuli hate mah bakal nurut. Engke oge nurut ngan kudu sabar teh heula. Itu pas sora ustaz sora kiai mah kudu sabar. Kudu sabar. Gede kasabaran nate. Gitu. Insya Allah. Kade nya elmu teh matak dirinya babiakeun sombong kade. Mana deui cirina jelema nu sok sombong teh nu sareng dia umabuhan ilmu sok tara daek dari mana sehat ti batur. Punten, heuna ustad ge ceuk jelema atuh. Aya salahna misalkan ceuk kulit teh ustad punten eta lapat. Matak ke haji, Bu Haji, ya Pak Haji sadayana Kang Haji. Abdi pangaratoskeun bilih aing lepat demi Allah, demi Rasulullah. Abdi atoh abdi rido dilawaskeunana. Rindu kita hitam, non sebab dah jauh abdi oke sami. Ayat kalapatan, lalu sendir. Tak, ustad anu sombong mah, kiai anu sombong mah, di mana ayat salah dibenarkan kumuri denari mah. Cek ustad deh, siapa di mana? Nyaho mana mana jemuran? Lupa, etatnya kunawan? Sombong. Kayak kebudak kamari, oh. Apal saha maju urang. Mana makai kulat kamari atah kene cicing mah urang ieu teh maksudna teh kieu-kieu dari teh kieu-kieu wah kabeuli ari nu tawadhu mah kumaha hatur nuhun tos dia mutar katapi mugi asih janten ilmu anu manfaat tuh pan beres gitu pan lamun teu narima mah kitu jadi we debat mana dalilna tuh pan eta teh teu narima teh akan cekur anak kumaha tuh pan leres teu cekawal mana eta tah nu kitu teh ulah sareng dia nu gumede teh nu teu narima teh bapai sakabeh dalil ti mana hadisna mana Qur'anna kumaha ayat sabaraha surat naon ilmu mah lain keur debatkeuneun keur pakieuneun leres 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 tah kade ulah sareng dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala ya ilmu tah. Ilmu teh panas, semoga ilmu hayangna teh nyawan ka batur. Hawana semoga ilmu kitu. Hawana teh itu sifat-sifat gumede teh sok aya muncul. Ieu nu karaos ieu mah karaos ku pribadi pisan abdi ieu sareng dia nya. Karaos pisan. Pisombongan teh muncul. Punten, nu geus karaos ku abdi. Lamun dina ngaos ieu nya, ngaos. Contohlah lamun rek ngaos kaluar kana tebih. Erek kana motor, gengsi. Rek kana motor teh gengsi, sok aya sifat gengsi eta rek kana motor teh era itu. Terus lamun tema dulur saya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala ieu. Sok aya sifat kagumede teh lamun pakaian teu gaya era. Eta teh ciri kagumedean. Itu eta teh ciri kagumede, kagumedean eta teh ciri kasombong, eta teh sok muncul. Mata panyakit-panyakit sombong mah punten. Panyakit-panyakit sombong mah lolobana ti jelema anu ngarti kana agama.
Di saha eta di zaman Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Saya. Tuh, ya kan? Mata kade. Setan mah ieu bedas. Komo ngagoda na ka ulama mah, ngagoda na ka kiai mah, ngagoda na ka ustaz mah. Ka emak mah setan teh hiji, ka caji mah hiji. Setan teh ka ustaz mah 10. Mata ustaz mah kiai mah ngalaksanakeun hiji amaran, hiji kahadean ditulis jadi 10 dilipat-lipat ganjaranana. Itu dosa na sami. Naon sababna? Imbang. Ari kiai mah jadi ustaz samalukna jadi ustaz geunah kitu. Kitu. Bejana cenah wah jadi ustaz geus teungeunah mah jadi ustaz lah. Nah cenah mah ustaz mah teu capek gawe ieu sih ngadoa. Geus sih kuluh ukul oge 300.000. Kitu mah teunah ustaz mah teu usaha cicing di imah. Aya tamu datang sorangan cenah duit teh. Heuh lieur deui wae tah jelema. Cek saha jadi ustaz geunah mah capek nu aya. Bade kieu-kieu anteh lu masyaallah mah ieu teh. Masyarakat teh rayut buka heula kitab ieu cek keterangan ieu kieu milarian di kitab Musanis. Kumaha cek pendapatnya imam nu lainna, kumaha cek pendapat hadis nu lainna, kumaha cek pendapat kaul Musanisna. Kitu. Jadi ustaz teh samalukna ngeunah kitu. Aina abdi ngurus mah ieu samalukna enak kitu. Lieur. Masya Allah. Berat jadi ustaz teh ya. Berat na dunya akhirat tah. Aina untar dulu sareun wiyah nya. Sakedik henteuna ieu hate mah mah bisa dibobodo. Sakedik henteuna ceu haji, bu haji, kang haji, pa haji sagayana nu hadir pokoknya di tempat di henteu-henteu ge disumput-sumput ge sakedik ageungna pasti dina hate punten. Abis ada sayang di guruan, dina hate pasti Eci sadayana mengakui kami itu sebagai guru. Lera sende. Namun sabab disebut ku urang di aku guru ku urang, sabab pernah merek ilmu ka urang. Lera sende. Nah Eci haji, ayana bu haji, kang haji, lamun teh geus mengakui guru ka abdi, punten. Terus misalkan Eci haji teh nyieun kasalahan, nyieun doraka. Tuh, nyieun do. Nyeun doraka, nyeun dosa, abdi teh kabagian jeung mata kurunya ah ka ustad teh. Naon sababna? Eceu tos ngait ayeuna jeung abdi. Eceu tos ngait ka ustad Yana. Ustad Yana teh pisan keterangan, ustad Yana teh guru abdi. Eceu pe migarekan doraka, migawe maksiat, dosa kabagian takan ieu. Naon sababna geus ngait? Sabab guru, jasa guru mah leuwih gede tibatan jasa indung bapak. Tuh. Jasa guru mah langkung ageung tibatan jasa indung bapak. Indung bapak, indung bapak mah punten jasa indung bapak mah. Lamun indung ngalahirkeun didikanana saukur dunia unggul, tapi guru ngaji. Masya Allah, didikanana naon? Mengenal akhirat, mengenal Gusti Allah. So, urang apal Gusti Allah teh saha? Berarti guru. Nya, leres engke? Tah, maka guru nu paling sangat ku urang dimuliakeun. Mata urang ieu ka sadulur-dulur, ieu kade ka urang sanajaya ka urang ieu. Nitip ti abdi. Urang silaturahmi geus lebaran teh ulah waka kana tempat-tempat piknik. Datangan heula guru. Heh, indung bapak, guru terus mito. Mitoha, ieu mah geura ka indung bapak we umpul. Ka guru mah ah kene we. Da teh ge pangaosan aya harabi halal. Gitu mah engke deui we lah ka guru mah aya mah urang piknik we heula. Da teh ge guru ngaranna ke nyurga mah kene sok calon pausan aya mah ke ge we pangaosan sakalian. Tah nu kitu teh moal berkah moal manfaat ilmu kade. Jeung utamikeun ku urang dina sasalaman Idul Fitri teh hiji ka indung bapa urang, kadua ka guru urang, katilu ka mitoha urang. Lamun geus kapapai eta tilu perkara, terus jeung dulur urang, pe urang kulit alus kulitna ge diganyar. Piknikna oge diganyar.
tah piknik nu jadi cilaka teh, piknik anu jadi dosa teh, ka kolot encan, ka guru encan, ka mitoha encan, ka si aman geus diheula. Iye nu jadi bahaya mah. Itu jeung kade nitip, kade nitip lulusan mulia nya bisi ieu urang. Terus sok loba kemih lulusan dia pedah-pedah kolot nagus maut. Idunya pedah-pedah sepuh tos teu aya. Allahu Akbar, eta geus lebaran silaturahmi. Da sugan daek jarak heula ka kolot ulin heula diheulakeun. Kewe geus balik ti ditu lah, geus balik ti lupan ka si mamahna. Aya aturan nadzan, aya aturan jarak ka kolot. Sangga saya sapik nih. Seluruh gitu. Seluruh gitu. Kadai cek di ayam mah urang di sekolah mulai ilmi. Robi, ya. Beres urang di masjid. Beres sasalaman di masjid. Datangan ke makam kolot urang. Doka. Contoh. Beres sasalaman. Ya, di praktek nah cara urang jarak ke kolot. Dongkap ke makam. Dongkap ke makam. Tece ulah langsung cali. Ngadep. Ya, nah. Ngadeg heula ucapkeun salam heula. Untuk kudu riweuh atuh lajang ustada teu tiasa atuh kumaha? Ieu mah sok riweuh kah? Nu teu apal mah sok riweuh geuning nya rek ngadrang teh neneangan heula ustad. Naon menta cai kah? Menta cai ajeung kem. Sumpah menta didoaan heula. Bejeung mah menyan bawa cai bawa kem. Ka mana ari pausadiana nya? Rek naon kitu ceuk? Eta bari jalan, bari ka makam, bari nadrat, ka simmer, da kacang nadrat di tengah tos pausadiana nu ka mana? Tah ayeuna mah ba, lamun aya pausadiana sok doka heula langsung sae menta doana, lamun teu aya, ya bisa kan teu aya. Entong diengke-engke. Angkat we ka makam. Da urang mah geuningan percuma. Meta doa misalkan ka guru urang ka pangsa pausadiana terus misalkan ka Pak Ali Mukti meta doa urang tos kitu kumaha datang teh ka makam pan kumaha banyurkeun cai awurkeun kemah reos ini cekolot urang teh di jero kubur ari sia nyai rek ka mana meniru rusuhan kitu sopoban kitu jero kitu kubur teh aya. Jaji, baji, Kang Haji ahli kubur teh aya nyaksikeun urang. Di mana di jalan ku urang teh aya? Imah Allahu Akbar walillah datang ka makam da rusuh teh banyurkeun cai awurkeun kemah. Mah, heeh, sakitu we da teh rasa deui nya. Kade ulah. Yeuh cara praktek urang jalan ka kolot. Dokak ya misalkan sanos urang ieu teu nyanak cai anu tos kaingan doan ti ustad misalkan nya cara parasung ka makam kur dokak ka makam ngadeg upami tiasa posisina upami tiasa posisina nya aya lorong kram mayuna urang ka wetan pas dina lebah mastaka na conto ieu makam tah kieu mayuna teh talkin ge kan saya mah kieu urang mayun ka wetan talkin teh ngadeg urang ucapkeun salam. Assalamualaikum. Mun tiasanya ku basa Arab, mun tiasa ku surah ieu we. Assalamualaikum ya ahli kubur, muslimin muslimat, mukminin mukminat, warahmatullahi wabarakatuh. Sakitu nya. Terus we urang salam ka nu dijarahan ku urang ka kolot urang, lamun ka indung, misalkan ka indung heula. Assalamualaiki ya ummi, ari ummi teh ibu. Ya. Assalamualaikum ya ummi warahmatullahi taala wabarakatuh. Teras ka bapa, assalamualaikum ya abi warahmatullahi wabarakatuh. Teu tiasa ka dituna langsung we Al-Fatihah. Geus Al-Fatihah calik nya, teu tiasa calik misalkan urang kotor tiasa cimogo nya. Mayun ka kitu ka wetan urang ka kieu. Nya posisina teh. Terus kumaha eta mah bade maca Yasin mangga nya maca Yasin mangga acan aja ustad eceu mah teu tiasa maca Yasin mah si lila ongkoh da macana ah eceu mah kitu pisalkan
Terus kumah maca kulhu we mah tilu kali. Ya, maca kulhu tilu kali, palak bina sakali-sakali, upami tiasa tambihan ayat kursi sakali. Beres dirinya ngawaskeun la ilaha illallah. Ya, terus ayat kursi wala yaqudhu ma wa huwal aliyul azim. Gitu, langsung we la ilaha illallah, la ilaha illallah. Langsung kadinya seberapa kali mampu 100 kali 100 kali. Mampuhna 50 kali 50, mampuhna 25 25, mampuhna 12 12 kali. Maka sing sajalma anu ngahadiakeun kana kalimah la ilaha illallah ka ahli kubur, maka ahli kubur bakal dipangdamalkeun gedong surga. Amin. Alhamdulillah. Tos ditu kumaha langsung ngadoa. Ngadoana ku kumaha-kumaha cenah jak ustad, tong ku Arab teu bisa. Ku bahasa Sinar Jaya we, bae bahasa Arabieu. Ieu Gusti, tuh. Mugi Gusti ngadugikeun ganjaran abdi kapun biang, kapun bapa, anu bin anu, anu binti anu, itu mugia sing dihapunten dosa-dosana, dosa alit, dosa ageung nu karaos mun teu karaosna, nu dihaja nu teu dihajana, anu heubeul, anu anyar, lahir sinareng batin, salamu Gusti, nampi kana iman Islamna, nyaangkeun di alam kuburna, dilegakeun di alam kuburna. Tos sakitu Al-Fatihah. Beres tah Fatihah. Terus saya urang rek uih pamit deui. Rek uih teh pamit. Abi, umi, abi dongkap ka dieu teh sejatnya ngakeun jarah abi ka abi, ka abi sareng ka umi. Mugia jarah abi singkat tampi ku salira. Abi nedapi doa ti abi sareng ti umi ti doakeun abi umi. Doakeun abdi, oh abdi, doakeun abdi sini jadikeun urang kali anu saleh, anu tiasa ngangkat harkat darajat abdi sareng umi, nu tiasa masihan syafaat ka umi, nu tiasa ngabagiakeun umi engke jaga di akhirat. Doakeun ku abdi sareng ku umi, mugia abdi sing tiasa istiqomah dina taat ibadah ka Allah Ta'ala. Kitu menta doana da aya teteh. Kitu eta teh menta ka ahli kubur lain, menta pangdoakeun. Saya minta kali kubur kade nyuhunkeun pak doakeun beres dirinya langsung urang pamit abi umi abdi bade langsung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pamit tiasa mundur tilu lain ka langsung bae urang mali mundur heula saekna mah teteh adab-adab teh kitu lain ieu mah datang ka makam wancai jeung ka kubur. Awurkeun kemang leus ini. Ajeuk ahli kubur cekon, ai sia ujang rek naon atuh ka dieu teh sae atuh tong datang ka dieu. Oh lamun cek logika mah kieu, cek logika mah kieu nya. Urang tarik barang bere ka kolot kieu. Rek barang bere ka ko ka kolot nyaha urang teh oleh-oleh misalkan di Subang nyarak ganas si madu. Dongkap ka bumi. Mah, ieu abdi tos di Subang tadi wengi tah ieu aya oleh-oleh anteurkeun tai oleh langsung urang teh balik deui nganteurkeun eta we unggul abdi yakin saeutik gedena hate kolot jadi hate ieu mah lumayan irit deui we hayu cekol teh harus ujang naon geus di mana mawarga dikeun ieu we unggul leos deui naon hate kadang-kadang kolot teh sok langsung jadi hate leles deui tapi lamun kieu mah ngajingjing oleh mah pak punya tekan kamari terus di Subang tadi uih wengi emut ka mama jeung ka bapa ieu aya oleh-oleh dibagi-bagi sakedik ewa tah hartu lumayan hoyong karaosan hoyong katua ditu sok urang teh bari ngobrolna ka tugas paneunah ka urang oge leres teu mah jati is kana hate urang mah kitu ari make adab-adaban imah nganturkeun mah ieu tadi penting geus di Subang oleh-oleh ini deui balik deui. Ganas di mana ya pak? Jadi tanda tanya. Darah sendir. Pak sok kaya teras. Namun seperti itu kalang badanannya. Tapi namun ngobrol dulu asalnya sekatan dulu. Oh, ente mata kawa suasana. Raus kanak mana menjan tersebut. Itu subhan. Subhanallah. Ya, dulu saya dimuliakan ke Allah subhanahu wa ta'ala. Itu kabe awal nanti kabe kedulanya sarayana dimuliakan ke Allah subhanahu wa ta'ala. Kade elmu numatak jadinya babiakeun datangna kana kasombong kasombongan. Ieu awas dina puji masih kan pembahasan puji.
Lajeng naon deui batak kirinya babiakeun? Sombong teh dulur sadaya dimulyakeun ka Allah Subhanahu wa taala harta. Hade. Jelema ku harta sok jadi tibo jadi sombong jadi gumede. Bung deukeut jeung jelema nu leutik. Kitu. Keur can biasa keur usaha can maju mah dulur sadaya mulianya. Keur manehanna bisnis can maju, keur manehanna usaha biasa-biasa saja. Eh, babarengan lamun sagala rupa sagala lu ditanyakeun kitu. Maju wes sedik sok kadang-kadang aya sifat kagumedean. Kadang-kadang harta mapunten panasna harta ilmu sareng dia. Panasna harta kadang-kadang tapi itu sakabehna jalmi. Ilmu bapa sok dijadikeun pembantu. Loba kan ditna kadang. Mah. Darasa urang teh beungeut. Sa urang teh loba duit, loba duit. Mah, ieu nitip si Dede. Maeta abi bade kalitu heula aya priyog heula engke bisi hujan pangetankeun kopoyan tara simpenna ka ditu tilepan deui abi bade angkat heula nya mah nya assalamualaikum kunaon eta ku harta jeung rata-rata punten dulusare punten dulusare nya nya rata-rata jelema nu beungkar mah mun nitah kan jelma leutik sok sanggeunahna kudu sareng mulia. Masya Allah, itulah datang sifatna kasombong. Datang sifatna kasombong, sombong harta bisa jadi sombong. Terus naon deui batak jadi sombong teh pangkat. Kade, jelma naik jabatan saeutik-saeutik, asa urang atuh. Bab tinggal ku urang, tapakuraneun sok ku urang. Geus naik pangkatna, wah geus jalu. Teu make iman cilaka bisa disombong asa urang bisa nunggal pangkat. Pan sangeunahna. Da teh nya, resde. Eta kunaon ku sombong? Geus paeh palesot. Nya, resde. Harta nu meunang-meunang cape urang, nu loba teh geus paeh mah ditinggalkeun. Direbutkeun ku saku anak incu. Paribasa lamun direbutkeun anak, diuruskeun anak, puguh jalurna karena jalur agak iyo komolong sendiri pasea urang maut harta ditinggal urang diperbutkan ku anak anak ke akur pegat silaturahmina ganjaran siksa anak-anak eta si budak ngocorna golontor kalah tibur urang alhamdulillah wassumana alhamdulillah sembarang aku maju lah ditidur sudah dimuliakan kalau tak kabe keperkar urang awuh nanawana awuh nanawana matak jalmi mah ulah hayang dipuji teh eta. Jalmi mah ulah hayang dipuji. Ulah hayang pupujieun dul sareng kuliah. Urang di mana aya nu muji, yeuh ka urang. Aya nu muji ka urang kembali di urang ka Allah. Gusti. Sabarasna abdi teh teu pantes dipuji gagering Gusti, nu pantes dipuji ku. Ku jalmi teh abdi mah sanes pujieun ayeuna abdi dipaparinan kalakuan ku Gusti, abdi seueur nu muji. Mangga Gusti, Gusti anu Maha Uninga. Darumaos abdi mah jalmi hina, abdi mah jalmi teu aya daya, teu aya upaya, teu aya kakiatan. Gusti, paparinan abdi kakiatan, tebihkeun abdi tina sifat-sifat sombong. Balikeun ka dinya anu aya nu muji. Mun aya nu muji teh tong. Dipuji tong. Tang kana teh tuntunan ku sabab urang asa dipuji, dua sareng. Engke di mana aya nu nyaci ka urang jadi hate. Di mana aya nu ngahina ka urang pasti bakal nyari. Naon sababna? Sabab jeung tadi urang resepna kana puji. Puji. Atawa kade sik ati-ati kana pujian teh urang pikir heula. Lamun dipuji ku batu ulah ato. Justru urang hate teh kudu mun disebut kudu mariwet, hate teh kudu sieun. Gusti. Ya jalmi ka abdi muji subhanallah luar biasa ya Allah paparinan abdi kagiatan mugia ulah janten sopo kasombongan ke diri abdi madua dina hate teh urang ka Allah tah urang geus loba nu muji kitu teh urang kudu hati-hati akhlak kudu semakin sae tuh kudu semakin sae kudu semakin merendah lamun aya nu muji teh kitu da Gusti abdi mah teu tiasa kana saya yang nakik nyangat ke kagus dikit kudu semakin rendah di mana urang aya nu muji teh kayak di mana urang di mana aya nu muji urang semakin rendahkeun ka Gusti di mana aya cacian ka urang aya hinaan ka urang urang moal diambil pusing jadi hate lempeng we teu baik
mun teh mah aya nu ngahina ka urang. Ye, contoh anu tersep kana pujian mah urang dihina ku atuh. Keun bae. Da pantas urang mah hina naon sih urang mulyana. Tuh kan. Naon sih urang hebatna da urang teu boga kahebatan. Tuh, di mana ngai misalkan contoh jani, si eta mah kieu. Tuh, kitu nya. Pantas Gusti, da abi masalah jalmina. Pantas hinaeun, pantas sidikeun da menjalmi lemah jalmi kaya katiasa. Sadayana bentuk apapun ge ku Gusti, mangga nyangateun Gusti, moal jadi pikiran ka ngomongkeun oge. Dibalikeun ka otak, eta jeung jurusna supaya ulah di mana diomongkeun batur, di mana dihina ku batur, di mana difitnah ku batur, di mana digogorengkeun ku batur supaya obatna ulah jadi hate eta. Balikeun ku urang ka Allah. Alhamdulillah. Gusti, bari teleg nyarina. Bari teleg nyarina. Alhamdulillah, Gusti. Dah pantes abdi mah jalmi teh hina. Abdi pantes batur rek sirik ka abdi ge, pantes batur rek ngewa ka abdi ge, rek benci ka abdi ge. Dah abdi mah jalmi goreng patut kitu. Eta ubarna tete jeung di mana ubarna dihina ku batur supaya menjadi hate teh kalinya. Pantes Gusti da abdi mah hinaeun, abdi mah sirikeun tuh. Da sagarupa ieu mangga da abdi salira teh anu Gusti. Lain kaguan abdi mangga Gusti nyakakeun kitu. Moal jadi hate geura sok. Tak lamun aya nu kitu kita teleg jeung jadi hate. Teuing ku urang. Gitu. Tah nu jadi masalahna ka urang, urang mah sok babari nyari. Jadi masalah ka urang. Jadi we bingung, jadi we susah. Gitu, dan dibawa ke urang dibawa susah, coba lamun dibawa enjoy. Aya nu ngomongkeun keun bae, teu penting. Dan diomongkeun ku saeta urang teu jadi beunghar. Lamun diomongkeun ku saeta urang, mun diomongkeun ku saeta urang teu jadi rusak usaha, teu jadi gering, ah tukul dipikiran. Da gering diomongkeun ku saeta urang anggar sehat. Da geringan diomongkeun ku saeta da anggar urang dahar mun teu tedahar, Pak. Da senteu. Tukul dipikiran. Tuh, lempeng wae mah masuk cepil ka tuhu, kaluar ti cepil. Heeh, ciga urang naos geuning mah. Oh, kitu. Aya nu ngomongkeun teh kitu. Ciga naos teh. Asup ti ka tuhu kaluar ti. Heeh, ieu oge kitu. Di mana aya nu ngomongkeun urang, aya nu ngalaporkeun ka urang. Eujeung ceuk ieu kitu kieu-kieu, akang ceuk eci akang teh akang teh kieu-kieu. Gusti ka tuh saliwat kaluar geuning ti kencapan bebas. Ngaji oge pan lempengnya asup ti ka tuhu kaluar ti ke pan hare-hare. Teu asup-asup ceuk jadi kitu. Masyaallah. Oh, sami-sami mabare. Oh, sami-sami mabare. Sadaya dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala nya. Kade sakabeh puji eta saraina pujian ti Gusti. Ti Gusti Allah. Alladzi qad sayyara. Oh, ya. Anu parantos ngajadikeun kana eta sifat alladzi imana saksir kana iman hiji jalma anu ngabogaan dasu'ab cabang-cabang patutamamu atuloy atuloy disampurnakeun. Nah Allah taala anu ngagaduhan cabang-cabang iman anu sampurna. Hoyong disampurnakeun iman urang. Hoyong disampurnakeun iman urang. Ya. Ku urang apalkeun geus dikaji diapalkeun. Engke mah ngaji teh mawa buku dicatet. Ulah buka ulah boga catatan kasbon ngumpul. Heeh, ya. Ari kasbon boga geura di imah bayar cai sekian. Bayar listrik sekian dicatetkeun. Aing mah kudu boga buku catatan ngawas nya. Kemah nyangak mah. Aja nya geus ada aja mah. Mamah teu bisa nulis oge kewe ku incu panguliskeun niron ka batur. Ya, niron ka rencana geus kasepuh nu ngora kene hayangna tulis. Sing boga rasa penting ya tangke di bumi apalkeun ku urang di mana urang iman urang hayang sampurna di mana iman urang hayang kokoh di mana iman urang hayang kuat tah ieu bentengna cabang iman anu 77 cabang ieu di mana urang apal tuh apa 77 cabang ieu insyaallah iman urang waluah peok
moal kabawa angin, moal kabawa arus, komo jaman ayeuna. Sok tinggali jaman ayeuna urang. Kusabab teu paham kana cabang iman, ayeuna pan iman jelema luak weok kan. Leres teu? Komo ayeuna aya wabahna corona ieu. Luak weok abdi yakin tah iman teh. Alah sial aya kali gawe di pabrik kabeh di PHK-an aing ngaharti mana usahakeun naon deui teh. Pabingungnya. Tapi boga cabang iman, nyekal cabang iman nu ngarijkian teh pangeran kadeh. Ulah boro urang manusa dibere akal teh. Tinggal ku urang cacak. Biar rezekian ku pangeran. Terus Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad riwayat di zaman Kanjeng Nabi Musa alaihissalam ku pangeran Fatma di zaman Kanjeng Musa alaihissalam. Ayah dijami ibadah 500 tahun cek di jero batu. Cobi ekutan gue cek gue baji. Ibadah eta jami di jero batu. Bari jeng kuman nusana yang mulia eta si batu teh ayana di jero laut di dasar lautan. Di dasar lautan ibadah 500 tahun cek logika urang kan tuangna di mana? Ya, naleutna di mana? Tuh. Nah, awas urang kudu yakin karena rezeki teh ieu. Kade rezeki geus diatur ku pangeran. Ieu nu ibadah di jero batu bari jeung di dasar lautan. 500 tahun tuangeunana nu katimana. Nah, jalan syariatna dulu sareng yang mulia subhanallah. Aya hiji manuk. Aya hiji manuk. Manuk eta si manuk nu masihan tuangeunana syariatna. Tina pamatukna manuk atuh jeung sa seueur-seueur lagi eta tuangan tina pamatukna manuk sageung kumaha plong tumbeun kana eta dasar lautan teh kana laut teh lebet teh kalinya dituang ku eta si jami nu aya batu teh di mana geus nuang kana eta tuangan nu aya dikaluarkeun tina eta pamatuk manuk lapar teu aya haus teu aya tunduk teu aya nu aya anu nambahan nikmat ibadah ka Allah. Tuangan di mana etak di sawarkan Allah subhanahu wa ta'ala. Tuh etak teh kerek di jero batu bari jeung di dasar lautan. Geus jadi sekian ku pangeran. Jalan emak di mana we. Komo deui ku urang ayeuna dasar sapertos kieu. Takulah hari wa ta'ayna iman jelma ini suak leo. Aduh kumaha aku. Kumaha aku budak ayeuna sakola di online ke depan gitu. Langsung tuh kumaha masa depan budak engke kaharupna ieu teh karek sakieu teh engke mah bakal leuwih parah kade. Nah Ustaz apal kitu heeh da ieu teh dunya teh geus dendek geus teh geus ancur ieu teh dunya teh di mata sagalupa ancur we dan geus rek ancurna alam dunya ayeuna sakola wae geus di onlinekeun komo kana ngajina nya leres teu tinggal kurang pendidikan-pendidikan ayeuna masya Allah. Urang kula boga pasang kaki lu sareuwi. Aduh, atuh mun budak kaina sakolana kieu. Kumaha lamun teu berhasil, kumaha lamun teu kuliah, kumaha mun meunang gawe, kumaha atuh masa depanna? Tenang jeung boga pangeran. Nu ngajadikeun sarjana jeung teu ngajadikeun Allah Taala tuh. Da geuningan teu sakedik jami anu parah ka kuliah parah, can aya bagian mah teu sukses. Leres teu? Tapi ayah jami anu sakolana biasa-biasa saja tapi dunia na elehkeun kana kuliah. Subhanallah. Oh, tinggal deui sebagian ku Allah Taala dibagikeun mah sagila kulo sareuya. Punten, aya aturan jami teu sakola-kola acan tapi hartana. Masyaallah. Beuhatna luar biasa teu sakola teh. Komo deui lamun dibarengan sakola bareunya? Nah gitu weh, itu ciri rezeki tes diatur ku Gusti. Ku Gusti tong alilah. Tah urang ayeuna penting kaimanan-kaimanan urang ku cabang iman nu 77 cabangnya supaya ulah kuat leuw. Kade mah aya mah caji ayeuna mah loba nu ngolong-ngolong kana akidah. Engke bakal arasuk ka kampung-kampung urang. Komo ayeuna kan situasi jalma mah ku ekonomi mah lemah. Terus teu ku ekonomi mah kabeh oge ulah boro urang jeung ustad ge bisa eleh ku duit mah. Kiai oge bisa luntur. Tingali amir mah ngeul makruh geuning. Ulama gede eta teh.
Ketua NU Jawa Barat. Ya, rasa deh. Dasarna geus dina bidang-bidang kaduniawian, eweh kabeh oge. Leungit eleng kepangkatan ulama teraya. Ya, rasa deh. Nah, ieu dosa ieu dimuliakeun ku Allah Ta'ala. Maka dosa ieu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kade komo iman urang? Komo iman? Komo iman urang? Aina iman urang kitu dosa ieu dia? Aina bakal loba anu bakal asup-asup ka tiap-tiap kampung. Ekonomi urang kerusak, datang weh misalkan ka urang teh hiji jelema. Ceuk. Aina usaha salaki kana naon? Kana anu-anu. Yuk gira urang ngiring jeung abdi. Urang itu urang solawatan. Mimitir mah ngajak nama kalinya. Beres ngaji kininya punten. Dipasihan beasa karung. Sembako misalnya. Tapi kade ngolok-ngolok-ngolok. Engke akhirna akidah urang dibelokeun. Boba aing kitu teh. Kade urang ulah katipu, ulah kagoda, ulah kaolok. Kumaha engke ulah kaolok? Si apa urang? Urang tetep tanamkeun dina hate urang Pangeran urang Gusti Allah, Nabi urang teh Kanjeng Nabi Muhammad, aturan-aturanna anu geus biasa dipake ku kolot urang. Kade, ulah dirobah kade ieu nya. Urang biasa misalkan dieu lalaki sok Jumatan. Awewe teu diwajibkeun, bisi aya nu ngawajibkeun, awewe ge kudu Jumatan, ulah digugu. Tuh, engke teh bakal mararuncu anu kaditu teh. Kade, bakal mararun. Bakal mararuncu. Terus di dosa yang liat, janji bios, tekenah ngawas, ayo nama. Bios beda ayo mas seur, dina mensos oge, katun nguping gen, ayo nama. Lera sendek. Sok, ayo makan, rek mila liat ajengan mana, sok dina mensos. Ya, rek mila liat ustad mana, dina mensos, komplit. Timi misti ustad ecek-ecek, nepika ustad kelas kakap, ayo. Dina mensos na. Ya, kata posisi na ayo na umat Islam, dina tolabul ilmi, geus nu jadi pangandular teh naon bios da aing mah seueur dina TV oge teu kudu ka masjid nu akhirna masjid jadi sepi nya nonton dina medsos tuh kitu kumaha cenah pusat hukumna ngaji lamun dina medsos kengeng ganjaran ngandung ka saha engke nu tanggung jawab di akhirat eceu berarti kitu mah ngaguruna kana HP terus engke engke teh di akhirat teh nyakeun apa di mana sia mana iba budu jeung pangeran teh tina HP tina Mbah Google ditanyakeun ka Mbah Google heuh Mbah Google mana ngawurukan sieu teuing rek kumaha sok urang tanggung jawab leres teu pan ari kieu mah jeung eceut di mana iba budu di Ustaz Abun urang mana urang babakan pali dipanggil abdina Ustaz bener mana yang ngawurukan sia? Sumuhun, ya Allah. Salamat dirinya, urang bebas hisaban, bebas tanggung jawab. Asup babarengan ka surga. Amin. Aya guru teh eta fungsina guru teh. Ngan urang milari guru kade. Sing ati-ati, sing apik milari guru teh ulah asal guru. Kudu nu nyambung kana sanad-sanadna. Nyambung guru-guru nepi wae ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ulah loba guru jajadian, ya. Loba guru jadi ante kieu, loba nu teu masantren jadi ustad ayeuna mah. Dina kuliahan aya mah kan loba ngaji teh. Pinter lain nah, aya kuliah mah pinter nyarita. Pinter nyarita meuli kitab ka mana? Ka toko kitab anu tos aya hartosna teh ditalar langsung ka talar nu kitu. Asal pinter ngomong we ayeuna mah jadi duit jadi ustad. Ya, rasanya teu? Kade urang kudu api, kudu ati-ati lulusan ilmu ya. Kudu ati supaya urang barokah. Maka lu kuasa bab ayeuna naon dunia urang terus-terusan goncang teh kunaon lulusan ilmu ya. Kusabab ayeuna geus loba menyebarkeun ilmu-ilmu agama lain dina jalana anu matak piberkaheun tapi justru nu matak jadi pimadarakeun. Seueur aing mah nah tuh jauh akhir zaman akhir mah kan kiai ustadz ngarebu atuh sok konsikeun ku urang teh kiai ustadz ngarebu ayeuna tapi urang nyaan ustadz kiai saleh teh hese zaman ayeuna mah ya kitu mah kasarean dulu mudah-mudahan urang sanayana sing dipaparinan kagampangan ku Allah Ta'ala biasa urang kene guru-guru urang anu saleh sanayana amin ya Allah ya Rabb alamin ya
dicabang iman ditekeun ngabenteng karena kaimanan urang supaya iman urang ulah ruak le. Leong. Saha cenah ieu anu ngaranna kana ieu kitab deh? Tuh. Al-Qusyri nya eta Syekh Imam Qusyri. Ya. Anu ngaranna kana ieu kitab deh. Syekh Al-Imam Al-Qusyri. Eta anu ngaran kana kitab cabang-cabang iman. Di mana urang apal kana pengarang-pengarangna kitab? Terus ku urang dihadiahan, dulu sering lihat, maka urang bakal keing barokah di nungaran etak kita. Ya, anda ukur jenazah Imam Qusyri, cabang iman teh sadayana ayat 77 cabang. 77 cabang teh kahiji. Nah, hiji, pramuka limaan kahiji. Cabang iman nomor kahiji nyata iman ka Gusti Allah. Cakal. 77 cabang teh hiji iman ka Gusti. Kumaha cenah Ustaz iman ka Gusti Allah teh? Percaya yakin karena ayana percaya yakin karena ayana Gusti Allah. Yakin urang ayana Allah. Amin. Yakin ayana Gusti Allah. Amin. Mana cirina yakin? Ayana ciptaan, ayana urang, ayana dunia. Tah ieu teh nuduhkeun ayana Gusti. Ah, eta geus si yakin. Allah teh aya, mana ayana Allah teh? Ayana urang. Ari urang pan diciptakeun teh ku saha? Gusti Allah. Conto ceuk, ieu nembungkeun ayana Allah teh. Teu bae ngajina dilihat ceuting. Oh iya ceuting nya, Bang. Supaya ka hati heula ieu. Ieu saya dimuliakeun ku Allah Taala. Cirina ayana Allah siga kieu. Abdi ya lahir teh tahun 83. Ya, tahun salah 83 lahir. Lahir teh tahun 83. Ari 82 abdi aya teu? Ka mana atuh? Jalan-jalan ka mana cenah Pak RT geus rawuh eta? 83 abdi aya di dunia, dilahirkeun, aya di dunia. Ngan 82 duh ka amung ka mana teu aya? 82 teh itu tah ieu teh nuduhkeun. Di mana aya nu nyiptakeun ciptaan pasti mimitina eueuh bakal eueuh deui. Urang teh mah asalna teu aya, engkena bakal teu aya deui. Eta teh ciri aya anu nyiptakeunana. Saha nu nyiptakeunana? Tah. Apa teh? Berarti Gusti Allah teh aya. Yakin? Yakin. Iman? Iman. Iman? Iman. Iman. Percaya? Percaya. Percaya? Percaya. Cekel kula. Percaya Allah teh aya. Sifat 20 eta sing nancep dina pikiran urang, sing nancep dina hati urang. Kayak di mana geus nancep dina pikiran jeung hati urang, geus moal wani urang migawe ka maksiat. Boga rasa awak ditingali ku Gusti Allah. Rek nyokot duit dina saku salaki. Allah sia. Salaki urang teu apaleun, tapi Gusti Allah mendinga tuh. Rek ngabohong ka salaki, ngabohong ka salaki, rek ngabohong ye urang teh nu sareng. Ke. Salaki urang dibohongan ku urang moal apal, tapi Allah tuh. Tah kidinya engke bisa jadi sampurna na iman urang teh. Alhamdulillah. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan si manfaat dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wa afafa al-ghina bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi syamsika wa bi abada bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Pengumuman kasadayana dihilapnya pengumuman dinten Rebo kaping 14 Oktober ya 14 Oktober jatuh Rebo wekasante kaping 14 Oktober ya tah kasan dulu dina kaping 14 Oktober kedah nyeurkeun ngadoa tek salat dek di bumi masing-masing mangga rek di masjid diberjamaahkeun langkung sae ya itu salatna 4 rakaat
Ya, natapana opat rokaat di sasalamkeun. Bari dua salamkeun mangga. Bari disasalamkeun mangga. Setiap ba'da Fatihah ngaos surat Al-Kausar 17 kali. Ya, Al-Kausar 17 kali. Gitu nya, sabada pati rokaat kedua sami eta. Pokok setiap rokaat ba'da Fatihah ngaos surat Al-Kausar 17 kali. Tangke dina pas tinggal rebo wakat rebo wakasan. Naon sababna urang geus salat dirinya? Sabab dina rebo terakhir dina sasi Sofar Allah ngalungsurkeun balahi seueurna 120.000 balahi. Tah panolakna teh ku eta ku salat 4 rakaat, ya. Baik, laksanakeun ku urang waktosna bebas ti mimiti waktos duha. Dugi ka urang kes kawengina keun. Pokona dinten rebo eta urang disunatkeun tetep netepan. Robo waka opat rokaat, bade dua salamkeun mangga, bade disasalamkeun mangga, setiap ba'da Fatihah Al-Kausarna 17 kali. Beres tidinya pe urang ngadoa tolak bala. Niatna kumaha cenah jeung ustad? Kusuna bae. Niat abdi salat Sofar. Gitu. Atanapi niat abdi sholat tolak bala dua rakaat karena Allah Ta'ala Allahu Akbar. Atau kieu niat abdi sholat Sofar dua rakaat Allahu Akbar. Geus jadi sakitu ge nya. Dina urusan niatna teu kedah ku basa Arab teu kedah panjang-panjang geus jadi masalah. Seperti urang di niat. Ya, baik seueurkeun ku urang tah dina bawa kasar nu gaduh rezeki. Pek urang sedekah, ari sedekah teh naon? Panolak tina balahi. As-shadaqatu tanfa'ul bala. Pek sedekah, kasaha we sedekah nu bebasnya dina pas ninggal hari rebo boka rebo kasa. Udah-udah urang sadayana sing sararehat sadayana dina ikut tina sagen kanteng musibah balahi ti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu mun kapiatur, hapunten kasuhun. Dina sabaraya kakiran kahilapan akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.